Nikmat aduh. Alah tos sampai mah. Eta sora sina nu pikeun ngalakena gitu. Nah, Aisyah. Hei. Geunaheun euy. Kenang mun ngaberebet kitu. Coba da teu disada. Nah, sia teh sora teh gede-gede teuing. Pajar teh gede jadi si budeg. Rombongan ti mana teh kendangna nepi ka rame kieu? Berlin Group teh. Hah? Berlin Group. Robot Berlin. Urang mana teh robot teh? Ih. Aya budegna naker si eta. Hah? Geus diuk-diuk, heh, diuk. Mun geus panen mah dibere ku aing. Tenang we. Ya, da teu nyambung si eta mah. Kumaha kadengena? Hah? Sia budeg naker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya teuing. Naon sia teh? Teu sangka euy bapana maot. Saha goblok? Keun atuh cing sabar we ah. Cing sabar we. Da bakal katuturkeun ku urang ge. Lain bapana maot sia nu budeg. Doakeun ku urang. Bapana sing ditampi iman Islamna. Cuh, si anjing. Eueuh nu maot goblok. Panjawatna naon? Ih. Parah pisan euy. Wah teu mungkin sia tina roromeheun maot. Ya, ka mana karep? Cigana aing barengan jeung nu kieu. Naon? Moal teu TBC 3 bulan deuleu. Heeh. Nya kaping sabaraha? Naon? 40 na. Aduh. Teu maot goblok. Oh atuh lami keneh. 18 dinten deui mah. Oh nu maot goblok. Nya cing sabare atuh mudah-mudahan tuang ramana cing ditampi iman Islamna. Ajik. Kabeda-beda teh sate budak teh. Keun bae nah maka diceungceurikan sagala. Ngare hampang ka ituna anggur doakeun ku urang cing ditampi iman Islamna. Ajik, ajik. Tah kitu amin gitu. Wah, parah, parah. Pangulikeun udu jing. Sabaraha batang? Mun kana piduiteun ngadenge si goblok mah. Sia ngigel naon? Itu papatong nu gede. Sugan aing ngigel sia teh. Aduh goong ni alus euy. Lain goong sia teh anjing babaturan sia. Aduh. Aduh. Leur teu beunang euy. Disangka bene aing aduh. Ampun. Disangka goong nu dibikeun ka Pak Alit. Kumaha ieu? Dinten ieu urang kudu operasi. Oh, da geus beak teh. Kumaha ieu geus kosong hakaneun ieu. Mangkaning anak uing nagih ieu teh cenah hayang HP. HP HP wae sia susah atuh nyieun we sia teh. Geuning di Cipatat loba ngagarantung barodas. Tape goblok teh mah. Ieu mah HP. Ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape. Ca teh mah cape. Ai cape mah sok disambel. Cabe teh mah. Cabe mah sok diboseh. Beca teh mah. Sia teh. Ai beca mah anak buah urang. Ih. Tong diomongkeun teh mah. Aduh. Kieu ieu. Kumaha? Numutkeun beja ti nu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako. Nyaeta kanu kena musibah teh ku tsunami. Oh, iya iya iya. Cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura, Amarta, Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana. Heeh. Ta urang ayeuna megat. Api-api mah urang nepikeun we kitu, urang tepikeun ku kaula da anjeun mah moal bisa nepi ka itu sabab sasakna ruksak. Heeh. Kumaha lamun teu percayaeun? Paksa. Kumaha lamun ngalawan? Gelut. Kumaha lamun eleh? Kabur. Atuh moal nyatu meureun. Wayahna. Da urang mah usahana ti nu kieu. Oh, da kumaha atuh naon deui urang usaha gerepek. Heeh. Tapi ulah teh kalakuan kitu teh haram. Ah, munafik sia mah geuning dibere rejeki mah dihakan. Ari lapar. Juh, meuni geuleuh ka sia aing. Ngebon teu nyawa henteu aya nu mere nya dihakan atuh. Heuh, apan eta teh ladang ngabega. Ah, teu nyaho da aing mah pamere. Da pamere pek ulah kahayang mah ulah ladang tinu kitu. Jelema ini sajauh-jauh dipegat ku urang teh doraka. Ulah kitu. Kudu kumaha atuh? Mending datangan ka unggal imah berhararees cokot. Hartana apan eta mah lain ngabegal. Doraka ngabegal mah. Heuh. Eta mah nyokot tina bongo. Sok da doraka urang ngabegal mah. Doraka sia teh sarua ngabangsat ngaranna. Ngabangsat beleguk teh. Sia tina kabinda-binda teuing. Ngomong ka mana karep sia teh. Naha make ka mana karep? Make jeung kudu maok anu keur hees lain kitu carana. Doraka teh teh deuleu. Sarua jeung maneh ngabega ulah teh teh. Heuh kumaha atuh sangkan eta? Kieu ieu carana. Pan loba warung. Heeh. Tak kusa urang nu boga warung teh bawa ngomong. Bawa ngobrol ka nu rada anggang tah keur kosong asup maneh bawaan. Eta mah lain lain naon? Lain maok eta mah nyokot ka nu keur bongoh. Sarua goblok. Nya. Alah. Salah kabeh oge. Lalampahan